Allah ya Robi, ya cuaca menip panas, jadi titah ku kolot, ngangan getah karet, tunuh deh, ah mending rereyula di dia. Duh, ya. Jadi titah bapak, jadi titah ke kebun karet, ngangan karet, coba tunuh deh. Oh no! Dari hula, ima bener ya, aku dari hula. Asli. Naon bangun nyimping ngenah cigana iya budak tuh budang-budang wae colok coba cuban budang no ya hey hey budang hey Oh no! No! Yeah, dari itu kenaon? Bangun ngimpi wik-wik alias ngimpi ngenah-ngenah bangun nama tiga nama ya tadi hala coba ngobrol di dia ini naon tadi teh? Lain kurang teh kerpuasa ngimpi wik-wik batal tuh nyak atuh batal eta mah Ya, itu pan nginah meren tadi teh. Nyeberang panas poe kieu coba. Ya. Atuh teuing urang oge sih, tapi cigana mah batal eta oge da nginah. Oh no. Nah, sare di saung. Urang teh tadi teh iya non dititah ku bapa. Kalah getah karet. Panas poe tunuh. Ah, enggak sare heula di saung urang teh. Oh, terus ngimpi wik-wiknya. Ngomongan, geus lah kieu mah anteur urang ka kebon karet, baturan urang. Heeh, karet. Geus lah, ayeuna mah anteur urang ka kebon karet, ngalaan karet, dirita bapa urang hayu. Hayu atuh, hayu. Hayu.
John teh ka mana? Kebun karet kieu. Nih, leuweung geledegan. Tadi urang dititah ku bapak, dititah ngareksakeun karet, menta batur urang jadi nyopot maneh. Hah? Naon? Urang dititah nyopot titah karet ka dieu ku babaturan, geus urang nyopot maneh ka rumahna. Oh, sama tebak korek. Hah? Oh no. Lain korek. Cuk bapak dititah neangan getah karet. Tah. Tah, karet tuh, tuh getah karet tuh. Oh. Heeh. Nanti poho. Ek ngajakan mani, nanti urang. Beli obat atel ka apotek. Nanti budung, nyeri tuh. Atel aing lagi. Atil orang itu tempo mata kurang naon ibu garu gitu jauh atil kemari panen panen ngambil orang orang itu pohon buru-buru jadi WTK itu sempet ya mani atil orang eh budak nawe ya jalan mak oh no ya tadi ya no orang teh ibu bapak teh dititah neangan getah karet urang kaluman di dieu batur geus urang ngajakan maneh tah getah karet tah getah karet tuh getah karet tuh oh ah ayo bersih gua ingat ngomong yang jelema bodeg mah bela naon itu ciga aya nu mani naon itu teh bela keula we naon itu ciga aya nu mani mani itu tuh oh mana mana itu bedanya mas seger